sampai selesai ya. Rubah jeung gagak. Hiji poe, gagak manggihan sabatang keju nikmat dina tanah. Anjeunna ngangkat eta tangkel pikeun dinikmati nyalira. Saprak harita, Rubah licik nempo gagak kalian keju dina pamatukna. Si Rubah hayang keju sarta muji gagak. Pokna, "Oh gagak, suara anjeun pasti amis pisan. Abi hoyong ngadangu anjeun nyanyi. Mangga nyanyi pikeun kuring." Gagak reus kana pamuji Rubah. Muka pamatukna pikeun nyanyi, keju dina pamatukna murak kana taneuh. Sareng si Rubah langsung nyandak eta. Gagak sadar yeun anjeunna ditipu ku Rubah sareng sedih ku kalungitan keju. Rubah ngan saukur seru bari ngomong. Kecerdasan sia tanpa hikmah. Giây phút em gặp anh là